meser naon, meser burger tapi si rotina ulah dipanggang jeung isiana yang diganti ku coklat. Ih, ari maneh kunaon barudak, makin dieu teh makin aya wae. Di mana aya burger rotina teu dipanggang bari jeung isiana yang ku coklat, pan di warung eteh cenah. Heueuh heg atuh barudak kumaha maraneh we, nu penting mah jajan we ke warung si aku. Meureun ngaranna jadi lain burgernya, naon atuh ngaranna, roti bakar lain da teu dipanggang, roti isi coklat we meureun. Tah jadi guys, ieu teh caritana aya pelanggan aku anu hayang beli burger tapi si burgerna teh cenah hayang diganti isiana teh ku coklat jeung si rotina teh ulah dipanggang. Salagi keneh masih ngahasilkeun duit mah sok we lah ku si aku mah di ladangan. Meureun hargana beda teh, pan rotina teh dibakar bari jeung teu make beef, teu make sayuran. Tah jadi rotina teh ku si aku dijual harga 2.000 nya guys. Coba cek kalian murah apa mahal ku si aku rotina dijual harga 2.000. Soalna kamari si aku posting burger harga 3.000-an. Loba nu komen hargana murah, tapi aya oge sebagian anu komen hargana teh cenah mahal. Balik deui ke daerah masing-masing nya guys, lamun masalah harga mah moal mungkin kan tiap daerah ayeuna sarua hargana. Soalna tiap daerah pasti beda deui beli bahan bakuna.